barayakita.com. Baraya, Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda Garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah urang sanes bersyukur ka zat ilahi robbi wirahing. Tiasa ditepang dangu gede sareng dongeng Sunda. Hanca garapan anu nuju di pajeng sabalakana anu cita tina nopel Sunda. Kengeng Kang Dadan Sutisna kalayan dirojong ku PT Dunia Pustaka Jaya, minangka penerbit anu alamatna di Jalan Gumuruh nomor 51 Bandung 40275. Tah, teleponnya 022-732-1-1. Teksnya 022-733-0585. Atau tiasa ditepangan di emailnya pustakajaya@dpj@gmail.com. Diuningakeun alamatna bebilih mitra kaum dangu, palai kagungan bukuna ausen di bumi nyalira, tiasa sumping ka alamat anu neme di uningakeun. Kamari teh parantos dugi ka mana? Oh, seri 12. Anu majeng ka seri 13 ke sekedap. Kanggo nu teu acan subscribe mangga diantos subscribe-na gratis. Lajeng like komenna mangga diantos. Oge locengna ditako supados kauningan nalika ieu dongeng dihaturkeun di kanggo mitra kaum dangu sadayana. Kamari teh dugi ka dinya 12 ruang sulan di sakedik. Mitra kaum dangu, nyidah jeng mitoha awewe te cicingen. Dua nana pinter ngicis, ngabeberken bako benang ngeret dina sasag, culo dipoe dina panagan. Dibulak balik munges rai rayan garing. Kita we menang sabulan mah, lebe unang asa heser reuhna, berang peting teurin gawe. Kakaranya sete basa daun bako ges beak. Mitohana imut bari neuteup bako anu ngampar dina panagan. Meunang 1000 lempeng jang. Ladang ripuh urang teh kira-kira 50 bantaleun. Itung we, mun rata-rata sabantal 200.000 jadi sabarahaeun? 10 juta walon lebih unang. Tanya. Sakitu ladang 4 bulan nungguan. Cokot we ku modal. Basa bako geus asak tulu dijual ka bandar. Peutingna mitohana ngajak ngariung bari meber-meber duit. Song dibikeun 3 juta kalebe unang. Ieu bapa nyesakeun 2 lempeng. Sok asaan ladang pepelakan urang teh. Cik mitohana bari ngasongkeun bako sacowo jeung pahpirna. Bisi magar teu ngahargaan mitoha lebe unang tulu ngalinting. Sut diseungeut. Kakara dua kenyot geus ngehkeh batu. Bako naon ieu teh, Pak? Gorong zong. Nu alus nama apa dijual? Banget pisan. Ya kitu, Jang. Teu beda ti hirup rea pisan bangetna. Mitohana seuri. Mitra kaum dangu, basa isukna mitohana ngajak nyieun deui ipukan. Lebe unang nolak ku basa anu lemes. Alasana nama rek tului pindah ka Sukalila jeung Nyi Idah. Lebar ima titinggal kolot teu kaeusian. Ti harita duanana cicing di Sukalila tetep renggenek nepi ka ayeuna. Mitra kaum dangu,
kokolot si kawening tangtu ingetin keneh basa Akimedi jeng nini enti mimiti datang ke eta lembur. Harita ngagayuh ka tengah peuting urang Cikawening keur pakepuk mareuman seuneu di hiji imah anu diduru ku Goromolan. Seuneu nu nguntab-nguntab ngahibaran langit teh hese pareumna da puguh werit pisan cai. Ukur dikeprakan ku awi baseuh atawa ngalunggeun tangkal cau ka lebah anu ngabebela. Angin peuting anu ngagelebug lir kepohna tiupan tina songsong. Seuneu beuki naretelan silalatu rabeng ka luhur. Dina kayaan kaur kawas kitu sumebar beja yen di kebon sampeu tongohun lembur aya anu keur tarung ragot pisan. Hiji jalma dirempung ku tujuhan pating kolebat dina sela-sela cahaya bulan. Nu keur mareuman seuneu rea anu kabengbat hayang nyaho kumaha-kumahana tuluy ngabring bawa obor bari ngabar-ngabar bedog. Di kebon sampeuh hiji lalaki keur huthet metakeun jurus badis karama nu ngahurup jawara anu tujuhan pating salebrut ngaheumatkeun pakarang. Bedog panjang pating gurilap kacaangan puluhan obor nu keur tarung teu kageureuwahkeun ku abringan jalma nu ujug-ujug ngagimbung. Kawas hayang mapay unggal hamalan jurus mesek wawesen elmuning kasantikaan. Lalaki nu keur dirempug mah lemor tapi menirikat jeung tanginas ngayunan serangan musuh. Bedog panjang ngehiuk mangbaraan murusirah. Ngolepat meh teka ciri. Ngan sagilek eta lalaki ngagiwar. Bedog nampu kana beungeutna. Sabuku curug tina cukang irung. Nyakitu pisan anu narajang kupakarang teh ukur nigasan angin. Pating soloyong lir disuntrungkeun tenaga sorangan sanggeus seranganana nyalahan. Kebon sampeu ledug. Nulala jobe kipogot bari teu mikiran anu keur tarung teh saha jeung saha. Nu tujuhan mimiti leuseuh. Panarajangna kaciri geus teu make aturan. Suak seak teu puguh anu dituju. Si lalaki ge tayohna ngarasa geus meujeuhna mungkas eta adegan. Nu tadina ukur ngagiwar teh mimiti nyangsangkeun siku dina iga burung lawan. Peureup ngejekok nonyok cukang irung. Suku ngajejek palangkakan. Antukna brak-bru rarubuh. Pating haregung, sakan nyerina, aya anu cengkat, trek lumpat, tapi beakeun tanaga. Ringgus, oi! Ringgus! Giring ke lembur, ite Goromolan ubi ngaranyah. Cik lalaki nu unggul tarung bari ngeperukan baju jeung calana. Nu marawa obor, tuluy ngagiringkeun anu tujuhan, muruk ka lembur bari sajajalan euyah-euyahan. Sanggeus nepi ka lembur, sararea kakaranyaho, yen anu bieu tarung teh Akimedi. Tangtu harita mah ngora keneh. Datangna teu nyorangan mawa pamajikan anu keur bureuyeung. Basa keur tarung pamajikanana sina nyumput heula deukeut dapuran cau. Nyaritana ka urang Cikawening mah Akimedi teh keur neangan tempat nyiruruk lantaran sarua deui lemburna liranjah ku Goromolan. Malah di lemburna mah aya leuwihna, kabeh pangeusina geus arinit neangan pangungsian. Urang Cikawening ngabagiakeun pisan bari teu asa-asa nitah Akimedi nyururukeula di ubruk gigireun balai desa. Pangpangna mah urang Cikawening kataji ku kaparigelan Akimedi ngalawan Goromolan. Tangtu mun manehna sina cicing heula di Cikawening bakal milu mantuan ngamankeun lembur. Nya bae. Saprak Akimedi cicing di dinya, lembur teh ngeureuyeuh aman. Unggal peuting Akimedi milu ngarona. Nu sajen mah peuting-peuting teh rea anu nyarumput ka kolong atawa kana lomang. Ari Akimedi lir nangtang pakewuh. Ngurilingan lemur neangan anu sok ngaranyah. Aya welasna Goromolan anu katewa ku Akimedi sabot ngarona. Lila-lila nu sok ngaranyah teh kawas nyahun yen di eta lemur aya jawara pilih tanding. Jep weting trim deui komo sanges Akimedi mingpin gerakan ngajorag panyumputan Goromolan di pasir Suni. Basa sabubuhan lantara datang ka eta lembur rek milu ngamankeun ukur kalantang kulinting da puguh Cikawening mah geus aman. Mitra kaum dangu urang Cikawening ngarasa kahutangan budi. Akimedi diandeg sangkan tetep renggendek di eta lembur. Kuwu mere tanah teu jauh ti bare desa. Urang lembur tuluy rareongan mangnyeunkeun imahna. Tidinya urang lembur mimiti nyahun yen Akimedi rea kabisa. Tapi teu ngatarakeun atuh sapopoena taya cawadeunana. Bisa pindah cai pindah tampian.
karena ilmu silatna KBG taya anu hangham. Malah tulu jadi omong yen kasaktianana nandingan bagus rangin. Katamahan deui ku beja yen tanaga jero Akimedi bisa ngarungkadkeun tangkal kai sagede beuteung muning. Watakna jawara mah kapan hanap asor. Kimedi moal bebeja ka urang upama manehna bisaeun ngapung. Tapi dewek mah kawenehan nyaksian manehna hibar tina golodog kana tangkal kalapa. Cik Nurahul tuluy dirahulkeun deui kunu sejena bari ditambahan ku itu ieu. Sanajan urang lemur balageur jeung ngahormat pisan Akimedi teu karoohan. Cacak mun manehna daek barang penta moal kudu digawe. Tur sararea moal ngarasa kaduhung. Najan nyongcai rejekina keur eta jawara. Akimedi mah segut kana gawe deui. Boa moal aya nu mapakan di Cikawening mah. Ti mimiti kuli macul, dagang pepelakan kabe dicabak. Mun dagang siga anu gampang, langka kacaturkeun rugi. Kana tatanen ti isleungeun deui pepelakanana kajadian wae. Teu matak aneh mun raja kayana terus namahan. Bisa ngomian imah, bisa meuli tanah jeung sawah. Antukna bareng jeung ngadegna orde baru Akimedi dibenum jadi kuwu. Eta ge aya nu matak hemeng keur urang lembur teh. Kasabaran jeung kasatian Akimedi ka pamajikanana. Munili kana pangabisa rupa jeung raja kayana Akimedi tangtu bisa meunangkeun anu leuwih ti nini enti. Tur sararea ge yakin parawan anu panggeulisna di Cikawening bakal daekeun dicandung ku Akimedi mah. Numatak hemeng teh lain pedah nini enti goreng patut. Da sararea ge nyaho yen nini enti teh geulis. Ngan eta paripolahna tibarang datang kawas awawe anu selang-seling deket-deket kana owah. Mitra kaum dangu tilu poe sanggeus tarung di kebon sampe samemeh urang lembur mangnyeunkeun imah basajan. Akimedi jeung pamajikanana nyicingan ubruk gigireun balai desa. Tengah poe ereng-erengan urang lembur geunyleung ku kajadian di buruan balai desa. Aya nu manggihan nini enti keur ngajanteng sorangan bari hahariringan. Keun lebah hariringna mah numatak genyeleng teh lantaran nini enti ukur make kutang jeung calana jero bari ngusapan beuteung anu bureuteu. Buukna ngaringkiwik siga geus aya bulana teu diangir. Untungna teh aya nu hideung ngabejaan Akimedi samemeh eta kajadian jadi lalajoaneun salalembur. Akimedi tuluy sanuk-sanuk ka urang lembur bari ngabejaan yen manehna keur ngeureuyeuh ngubaran pamajikanana nu geus 2 taun boga kalakuan aneh. Urang lembur henteu ngarasa kaganggu, malah sebalikna milu karunya bari rea anu tuluy ikhtiar mantuan neangan ubar. Mitra kaum dangu basa budakna lahir terus dingaranan Lasmini. Nini enti can waras keneh, 2 taun ti harita kakara mending. Cageurna pisan mah basa nini enti rek kakandungan ku budak nu kadua. Sanggeus lahir budak anu kadua teh dingaranan Eni Kenoh. Urang lembur teu kudu badami heula perkara nini enti anu kungsi owah teh pada nutupan. Jadi rahasia nu dicekel pageuh pisan. Samala aya di antarana anu nyebutkeun yen nini enti teh keur ngelmu ngan pamelina kudu owah heula. Nu nyahuan ka sang tukang owahna nini enti mah ukur duaan. Akimedi jeung jenisna. Maranehna teu kungsi nyarita ka urang lembur yen samemeh anyog ka Cikawening aya sawatara kajadian anu matak baluas pangpangna pikeun nini enti anu ngalakonanana. Mitra kaum dangu Akimedi jeung nini enti teh urang lembur sinar layung anggangna kahalangan tilu gunung ti Cikawening mah. Nasib lalaki nu amon sorangan mah geus aya tibeh dituna. Nya kitu deuih nu kaalaman ku Akimedi. Dimangkat beger geus kasengsrem ku nini enti anu lampanyat mata kahayang neureuy ciduh. Nini enti hare-hare geus karuhan ari kolotna mah.
Najan teu kasebut jelema beunghar pamohalan daek nyebakeun anakna ka papada cacah kuri kacakan. Umur 17 tahun nini enti direremokeun ku kolotna ka hiji sudagar nepi ka perukna kawin. Akimedi ngeberung nafsu ka pegung tuluy ngejat ti lembur aprak-aprakan ngalalana. Kacaturkeun kungsi guguru di wewengkon Banten. Kentel pejit gentur tapa mujas medi di puncak gunung. Tinarman mujas medi ngarana Suhaya tulu diganti ku medi. 13 tahun di lembur batur tapi duriatna terpegat-pegat. Unggal hut-het latihan jurus beungeut nini enti sok milu ngolebat. Mitra kaum dangu aki medi geus kalatih nahan rupaning hawa nafsu. Tapi manehna teu bisaeun nahan kasono. Antukna balik deui ka sinar layung ukur hayang ngalongok nu jadi panyileukanana. Teu ieu mikiran najan nyaho yen eta awewe geus bogaeun salaki. Anyog ka sinar layung karita pakna. Manehna ukur mangihan sawatara imah anu geus kahuru. Sawareh deui kosong taya pangeusina. Imah sudagar anu ngawinini enti ge tinggal ruruntukna. Akimedi hulang-hulang mikiran aya kajadian naon di eta lembur. Geus kitu tuluy mapai ka lembur sejena. Nya meunang beja cenah sinar layung diranyah ku goromolan. Beja sejena nini enti geus jadi rana, teu bogaeun budak. Basa lembur urang diranyah, goromolan lain ukur mawa kadaharan ti urang lembur. Tapi ngiwat nyi enti deui. Cik urang lembur sinar layung nuker ngungsi di eta lembur. Akimedi kahudang nafsuna tulu tetelepek natanyakeun di marana cicingna goromolan teh. Nya aya nu nuduhkeun cenah ngarumpulna di leuweung jeung gunung. Akimedi tuluy aprak-aprakan mang bulan-bulan dilana. Sakur leuweung disungsi, unggal pangi jeung jelema ditanya. Hiji mangsa di hiji leuweung Akimedi dirempung ku sawatara goromolan. Ukur sababara geprakan anu ngarempung teh tuluy birat. Ngan aya hiji lalaki anu kacerek teu bisa ngejat. Mun si laing butuhkeun eku beuheung, tuduhkeun panyumbutan goromolan anu kungsi ngaraja lembur sinar layung. Cik Akimedi, tayohna eta lalaki nyaheun keneh kana beuheungna, tuluy unggeuk bari nitah Akimedi nuturkeun manehna. Geus kitu duanana asruk-asrukan, heuleut sawatara jam nu duaan anyog ka hiji lamping. Ki tuh, hanapun itu lamping aya walungan. Maranehna nyumput di jero guha. Cek eta lalaki. Nya di eta guha pisan, Akimedi kungsi ngamuk nguak ngawik. Dalapan jalma ngababatang. Nusajana kabur katawuran. Akimedi tecece teu bocel. Ngan hatena nalangsa liwat saking. Di eta guha salilamang bulan-bulan nini enti dikerem barisaban usik dipake pameupeus birahi puluhan lalaki nu geus mang alam-alam teu manggih awewe. Basa kapanggih teh nini enti keur ngabige. Awak rang kebong beuteung eusian. Ku Akimedi tuluy diganong dibawa kaluar ti leuweung. Mapai sababaraha lembur. Basa pangih jeung hiji ajengan, Akimedi menta dikawinkeun ka eta awewe. Ieu awewe rada kaganggu pikiranana. Lumata kudu dikawinkeun jeung dewek. Cik Akimedi, bari tatan-tatan rek ngalugas bedog mun téh mah eta ajengan teu daekeun ngawinkeun naon wae alesanana. Astagfirullah. Ieu awewe reuleuh kusaha. Eta ajengan kalah ka kerung. Teu penting perkara eta mah. Walon Akimedi, ngarah ieu awewe salamet kawin genjeng dewek ayeuna keneh. Memeh ngaheueuhan eta ajengan ngungkaban heula sababaraha hadis. Nepi ka janggotna bodas. Eta ajengan can kungsi nyaksian aya hiji lalaki anu ngawin awewe owah komo bari keur ka kandungan. Lantaran eta ajengan hararese wae Akimedi ngalugas bedog. Dapuran cau hareupeun imah ajengan tinggeleunceng ku opat tigasan. Bari jeung rumpang rempeng disaksian ku sababara urang, eta ajengan ngawinkeun Akimedi ka nini enti. Geus kitu duanana aprak-aprakan deui nepi ka hiji peuting maranehna anyog ka cikawening. Akimedi geus kayi dina hatena, samemeh cageur mah manehna moal sare jeung nini enti. Ceuk pikirna,
sapatemon jeung awawe anu selang-seling taya bedana jeung gorombolan anu ngagadabah pamajikanana. Ari ku dileukeunan mah nini enti teu burung cageur deui, basang mimitian eling nini enti jejeritan kawas anu ingetin deui kana kajadian di jero guha. Teu kudu diinget-inget. Urang urus eta budak, mun perlu urang kawin deui. Cik Akimedi, nya ti harita nini enti neger-neger maneh. Ngalalanya deui hirup jeung Akimedi. Dua nana tuluy ngurus budak nepi ka gede. Nu cikal Lasmini kawin ka Gan Kosim. Boga budak Rastiti jeung Gayatri. Nu bungsu Nikenoh tuluy kawin ka Kuwu Iros. Boga budak kemar Sumarna jeung Sumarni. Mitra kaum dangu, Rastiti jeung Gayatri apet pisan ka nini-na. Tileuleutik sasatna gede jeung nini. Rupa-rupa kajadian lawas senajan diselang ku waktu puluhan tahun sakapeung olebat dina implengan ini enti. Ngahudangkeun nafsu anu ngagedur. Manehna ingetan kene basa diserahkeun ku sudagar anu kagembang ku parawan ti lembur sejen. Frustras kana kajadian di jero guha. Kana puringisna sawatara lalaki anu keur nyacapkeun birahi. Kaceceubna ka sawatara lalaki nyaliara kana carita nusok didongengkeun ka Rastiti jeung Gayatri. Henteu persis kitu tapi cukup pikeun ngajajalan pikiran incu-incuna ku kapeurih lalakon nini-na. Mitra kaum dangu, basa nyaksian kumaha gesitna Rastiti nganyanyeri lalaki, nini enti ukur bisa imut. Sugema pisan hatena dumeh asa kawakilan. Ngan dina poe Jumaah, sapoe sanggeus Rastiti maot, ujug-ujug murunyung rasa kaduhung nepi ka manehna ngarasa perlu nepikeun eta kahanjakal ka anak minantuna. Malam Senin piisukeun dikeremna sawatara jalma di Balai Sagala ka asup nini enti nu dikerem teh Lasmini nu panasaran keneh kana eta lalakon. Terencepan nepungan inlungna di baturan ku Gan Kosim. Bari cari nakdak nini enti ngaguar deui lalakon hirupna timimiti lahir di sinar layung ngumara ka Cikawening tug nepi ka ayeuna. Balik ti imah indungna Lasmini ngahinghing bari digondeng ku Gan Kosim. Asa ngadadak poek meh-mehan katureulengan lantaran lalakon indungna jadi negeskeun saha manehna sanyana. Barang nepi ka imah Lasmini terus ka kamar. Namru dina kasur bari teu eureun-eureun ingak-ingakan. Gan Kosim bingung kumaha ngupahanana. Komo basa Lasmini nepi ka lesna kapiuhan. Teu beda ti basa meunang beja Rastiti maot. Sanajan kaayaan pamajikanana pi kamelangeun, Gan Kosim teu geruh. Pangpangna mah ingis Gayatri nyahoeun. Lalakon mitohana nya cukup nepi ka manehna jeung Lasmini ulah tuluy ka nyahoan ku anak jeung incuna jaga. Mitra kaum dangu, sapeupeuting Gan Kosim teu bisa sare. Lasmini eling sakeudeung tapi tuluy leus deui ka piuhan. Kitu jeung kitu we nepi ka isuk-isuk. Gan Kosim nyelang heula kaluar basa ngadenge anu ribut di buruan. Horeng RT keur ngabagikeun salabaran. Gan Kosim maca heula eta salabaran, ngahuleng sakedapan tuluy asup deui ka imah. Manehna neangan heula dahareun di dapur. Aya roti, bumbuahan, tuluy nyokot kotak obat dibawa ka jero kamar. Lasmini meneh sepa, panon celong ciga nu tuluy ka gegeringan sanggeus ngadenge lalakon indungna. Ku Gan Kosim dipaksa sidang ngadahar roti. Ukur meunang dua huap, tuluy sinang nginum ubar. Hing Lasmini cerik deui bari nyuuh kana dada salakina. Ari ibu kedah kumaha? Bang Balu menia asanya kali pisan. Kumaha Rastiti ge apan can leler. Asa ngalangkang wae budak teh. Aina kalah nambahan deui pikiraneun. Pokna. Sorana darida pisan Gan Kosim asa milu nyelek. Bari ngusapan sirah pamajikanana,
aya anu milu merbay tina juru panona. Duana tului pa ungku-ungku. Ibu mah alim keluar ti kamar isin pisan. Ibu teh era kusaha. Da batur mah teh nyerahun ieu. Tong seur emutan. Istirahat we heula ayeuna mah. Santeuna. Bapak mah apan jadi nyaho diri ibu saenyana. Nah mah bet nyaritakeun perkara eta. Asanan teu sakuna lalakon hirup kudu dibalakakeun kanulian. Mitra kaum dangu gan Kosim ukur bisa ngebeberah. Tuluy negeskeun yen kanyaah moal luntur najan ayeuna jadi nyaho kaayaan Lasmini kawas kitu. Nu jadi Bang Balu pamajikanana teh geus bisa kajudi. Sanges ngadenge caritaan indungna tadi peuting. Lasmini nyahumeun yen Akimedi teh lain bapakna. Ari bapakna pituin mah teuing saha. Hese nyuk crukna ngantang tu salah sahiji lalaki anu harita ngagadabah indungna di jero guha. Pikin gan Kosim teu penting. Lasmini teh anak saha. Rek anak rampok, anak garong, anak jawara, anak ajengan. Da sidik ayeuna mah geus jadi pamajikanana. Teu kasebut wijaksana upama ayeuna manehna ujug-ujug keuheul ka Lasmini. Rumah tangga puluhan tahun lilana piraku rek tului bengkah ukur kulalakon kawas anu ditepikeun sahinasna. Komo sasatna Lasmini teh meh taya pamuntangan. Akimedi bapak kukutna geus maot. Atu inungna geus puguh kitu kaayanana. Jeba ayeuna hese ditepunganana sanggeus kubu Iros ngerem eta nini-nini di balai sagala. Kasadeui Lasmini nepikeun karuwed hate ari lain kasalakina. Eta ge aya nu matak ngagremet mah. Basa gan Kosim ngadenge pangakuan mitohana yen manehna pisan. Anu ngajajelan pipikiran anakna kurasa kaciceup ka lalaki. Salila welasan taun gan Kosim merhatikeun paripola dua anakna anu papalingpang. Nu hiji merekedaweng, nu hiji lungguh jeung nurut. Malah deket-deket kana cicingeun. Nu cikal rastiti timang ka rumaja geus matak baluweng kolotna. Harita gan Kosim kakarajenan jadi kubu. Asa rawing ceuli ku cucewona beja ngeunaan kalakuan anakna. Puluhan lalaki dijieun ka ulinan. Rastiti daek ngalayanan sakur nu mikahayang manehna pikeun ngaraheutan hate eta lalaki. Incuna lebe adeng mah nepi ka kagegeloan. Sanggeus dipegatkeun ku Rastiti teh tuluy langlang lingling. Pikir we kusi lain kubu. Cik lebe adeng dina hiji peuting ngahaja nepungan gan Kosim kawas anu rek menta tanggung jawab tina kelakuan anakna. Sabulan campleng incu dewek ti pamajikan anu kahiji hahadean jeung budak si lain. Da mani siga anu heueuh atuh. Nyeun pasini ditungtung lembur hanapeun tangkal campaka. Incu dewek anu geus seget dangdan sateker kebek balik deui bari ngahinghing. Nenyo budak si lain keur oca jeung lalaki sejen hanapeun tangkal campaka. Isukna incu dewek ngamuk lulumpatan bari ngajingjing kampak. Gedok eta tangkal campaka dituar. Ayeuna incu dewek ngarem maneh di imah. Beurang peuting muter ka sieun cici cangkurileung. Bulak balik nyetel lagu lalaki raheut hatena. Kieu apan laguna teh? Dada teing lalaki raheut hatena, gudawang belah bayahna, bet asa tutum jajantung. Lebih ade ngahariringkeun eta lagu. Mitra kaum dangu, lain hiji dua nu ngadoni kawas kitu teh Rastiti lir budak anu atah warah. Padahal rarasaan gan Kosima kurang kumaha ngelingan. Mapagahan, boku leuleuy, boku sentak. Geus ampir beak dengkak. Komara kakubuanana ngadadak ragrag kupolah anak.
Lumadak basa Rastiti nyarita hayang kawin kasantana, Gang Kosim teu mikir panjang. Teu ieu masualkeun Santana teh turunan saha, kumaha pasipatanana, sugan we ari geus kawin mah anakna aya euy-euyna. Mitra kaum dangu ayeuna Gang Kosim kakara paham. Buatnya Rastiti teh kapangaruhan ku ninina. Lalakon ketir di jero guha tayohna remen ngolebat deui. Antukna kacecubna tepa karastiti. Sajroning numpi di kamar Gang Kosim jeng Lasmini ukur paheneng-heneng. Lasmini kawas nu anteng jeng lamunanana. Ditanya ge, sesit ngejawab. Tungtunga reperem. Ukur kaselangku ngojengkang kacai. Manehna tinggal loler deui, labas nepi ka peuting. Barang dahar saayana di jero kamar. Ngegayuh ka janari gede, Lasmini kakara cenghar deui najan canciga sabiharina. Panona barintit keneh basa bebeja ka Gang Kosim rek mandi heula. Bus kalawang cai ti jauh ti pangsarean. Munyek lila naker. Gang Kosim ngadaguan ku kasabaran, diuk ditungtung kasur bari melenyun udud. Cek pikirna, asaku aheng pisan kalakuan dua poe ayeuna. Ti kamari teu biji ti kamar, ukur maturan pamajikanana nuker, kering pikir. Kajadian kieu teh teu beda ti 31 taun ka tukang. Basa manehna keur oleng panganten jeung Lasmini. Harita mah kamar teh asa mudal ku kabungah. Henteu kebak ku kabingung kawas ayeuna. Mitra kaum dangu, cag. Sabalakana serika 13 urang cekapkeun leuwih ka dieu heula. Urang lejengkeun ka seri anu salajengna. Diantos bae. Hatur nuhun kana panantos subscribe, lajeng like, komen. Kitu mudah-mudahan sing daraman turuta tinemu bagja lahir tumekaning batin. Dikantunna laku si Abah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com